Bismillahirroman Irohim lebet kana bagian ka duatina sipatul hurupte nyaeta haes Ari Hames ka dua hijji ayah Hames cek lugot dua ayah haes cek istilah Ata Ari arifna haes cek lugot nya eta alkhofa u hartos na kadarkadar samar sepertiken anu ayahdina dawhan Allah ta'ala Fa tasma u lahhamsan ae sotan hofiyan. Hartos na maka anjen temmenangguing Temenang, temenang dege kajba ka sora adu sabar Kajjaba kana sora anu samar. Ari tarif nahames cek istilahnya eta huwa jirianun nafasi inda nutuki bil harpi. Hartosna berjalanan napas nalika ngucapkan kana eta huruf. Ari huruf anu kasipatan ku sifat hames sadayana eta aya 10 nya eta fa ha sa ha sa -ho sod sin kap Ta. anu dikumpulkan dinapa ngucap ulama faha sahhu Sy sunsakat maka <coughs> ngagegereh hartos nate maka ngagegereh atau wanitakah hiji Jalma jalma anu sejen karena kudu repeh gitunya jadi hikayat nama Kyyonya dinaalafatd pahaunkat Ari hikayat nama ayaah hijjijal mi sumpingkah hijji majelis tempat na kerarajaan Anu eta dina hiji majelis teh nuju karempeltina sappallina gegeden gegeden Arabnya kempel gegeden gegeden Arab maka terasnguping eta sijalmak teh kana cariyosan cariyosan anu goreng dina eta majelis teh. Tegesna anu teaya manfaatna makanita eta jalma ka kumpulan jalma anu nuju kara rempel dina eta majelish kana kudu repehtina nyarioskeun perkara anu goreng atautawa perkaraanu kurang manfaatna Sabab aya katerangan Mankanayuk minu Billillahi wayaumil akhir, yakulkhoron aliaasmut haditsnya hartosnya sajajallmaanubuk <tik> di imankah Allah serre karena poi akhir maka pek ucapken karena perkaraanhade atauwak lamunt bisa mah meningkeneh repeh trasas etajallmah nyarius Dei kalawan lafad sakat pahahu Syahsunwahwa ahsanmakla kudu repeh anjen maka miwarang dei kaita jalmi jalmi anu sejen karena kudunya rios anu eta cariosante lewi hade daripada anu dicariosken tadi pek obrolken anu hade ngan lamun teu bisa mah keneh repeh titik salajengna ari elatna pangna dinamian sifat hamas eta lidok fil timadi alal makhroji Ayai di nesa Palimatan mah Lihotimadi alamamahkhrojihi karena lemah na tegenan eta huruf karena tempat kalluna eta huruf titik Nana karena cekoida Hames berjalan pasker ngucap kena huruf kulantaran lemah namahrojna, huruf hamas ayat 10 jumlah na fahasahu sahsun sakat tah buktina beres sifat kedua sifat hamas salah jengna sifat katilu eta sifat sidah. wallahu a'lam bisawab